Ih, urang ngala kacang. Kacang panjang teh tapi keur dararugulnya ah. Nya ah entos ieu pan meureunnan tos diparanen ayeuna nama keur maju melak kopi. Tuh. Kopi. Kopi teh mahal ayeuna mah sakilona ge. Aya kopi, aya taleus di kebon teh nya loba lah pokona mah sagala we ari di kebon mah. Tingali ari boga kebon mah nu kolot heueuh. Tinggal menta we meureunan. Ari ngurusna mah boro-boro geuning heueuh teu ngala geuning loba kaditu kadieu geuning ari jelema mah nya pada-pada loba kasibukan. Aya sampeu, aya jagong geus gararing jagongna. Sakieu heula ah meunang kacangna urang disamel. Asruk-asrukan heula di kebon sampeu. Ieu teh keur di Pasir Terep, Desa Cijenuk. Lokasina nya urang nyamel kacang heula tuh. Aya keneh tuh geuning kacangna urang petik. Tuh aya nu hejo, aya anu ungu. Rupa-rupa kacang teh euy. Tah, hayang nyaho ieu saha? Saha buah naon? Cecenet, buah cecenet. Cecenet teh mun di supermarket mah mahal cenah. Di urang mah loba ieu di kebon. Saha nu hayang cecenet? Tuh, tingali si Abah keur meulah suluh. Ayo ah baraya. Urang nyamel kacang heula geus narunguan yeuh. Mantap pokona mah tengah poe nyamel kacang.